Wajih kalamal qaumi ghairi mukhtiin wa mualliman waqir walasta mujadila. Wajih ay azim, muliakanlah olehmu. Siapa yang harus dimuliakan? Hormati kalamal qaum, ucapan ahli sufi, ucapan ahli hati, ucapan ahli Allah yang kadang urang teu mengerti karena ucapannya. Sebelum dikaji, ketika orang mendengar ghaira mukhti, ulah osok nyalahkeun, kecuali memang emang secara keseluruhan khata. Lamun urang can ngarti mah ulah waka komentar we ghaira mukhti. Aya kalam ahli sufi, omongan ahli sufi baheula rame omongan-omongan ahli sufi, tapi lamun memang salah seperti maaf di Dunglo itu tasawuf ulah osok nyalahkeun. Nu kadua, wa mualliman wakil, muliakeun ulama. Berarti aya dua ya, ulama ahli tasawuf, ulama ahli fikih, ahli syariat. Muliakeun dua-duana, muliakeun ulama dua-duana. Walasta mujadilan, jangan sekali-kali Anda ribut dengan kiai. Walasta mujadilan teh kitu lah, ulah sok ribut dengan kiai. Ribut dengan kiai silakan. Awas, jadi. Jadi wa mualliman wakil teh hadisnya geus jelas. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Laisa minna malam yuqir kabirona walam yarham saghirana walam ya'rif li ulama'ina haqqah." Bukan umatku yang hebat yang tidak mampu menghormat yang atas, menyayangi yang bawah, tapi batinna jarang dibaca. Walam ya'rif li ulama'ina haqqah, tidak mengetahui hak-haknya para ulama. Hak-hak ulama diantaranya adalah wa min ta'zimi ijlalillah ta'zimul ulama. Salah satu mengagungkan Allah adalah mengagungkan ulama-ulama Allah Subhanahu wa taala. Lamun nyerikeun para ahli tasawuf mah geus aya tadi dieu, man 'ada waliyan faqad azantu biharbin. Ulah sok nganyerikeun para ulama, nganyerikeun para kiai. Naon sababna? Maka lamun jelema jauh jeung ulama, keberkahan bakal dicabut. Keberkahan bakal dicabut ku Allah Subhanahu wa taala. Aya tilu penyebab keberkahan dicabut ku Allah. Loba duit moal tenang, loba usaha hate gelisah, gelis-gelisah we mun teu berkah. Tilu penyebabna. Satu, uquqal walidain, orang yang berani melawan orang tua. Lamun geus daek ngalawan ka kolot, maka eta jalmi moal berkah hirupna. Lawan anu jadi kolot. Nu kadua, ba'idun anil ulama. Henteu ngalawan kan jauh doang dari ulama. Subhanallah, teu berkah. Ba'idun anil ulama, jauh dari ulama. Ayo geus moal deket-deket jeung kiai, emang kuna sabulan kenta. Ragaman kenta. Aneh ke beta deui we cakat jeung sadabana. Maka ayo eta jauhan deui jeung ulama. Tah eta ngaranna ba'idun anil ulama, keberkahan moal. Sedangkan ba'dul hukama jarios, inna lillahi jannatan fid dunya. Allah itu ngabogaan surga di dunia. Allah itu ngabogaan surga di dunia. Faman dakhalaha toba aisu. Saha jalmi anu asup ka surga dunia, toba aisu, berkah hirupna. Nu usaha jadi lancar usahana. Nu tadina gelisah menjadi tenang. Anu tadina teu akur keluargana menjadi akur. Asal daek asup ka surga Allah. majalisul ulama wa majalisul zikri. Yang namanya surga dunia itu majlis taklim. Tapi urang keur aya di majlis taklim teh, keur aya di majlisna di surga dunia. Keur aya di surga dunia. Berarti maka ketika urang geus aya di dieu, lamun santri mah yang bisa bayangkan ngaji mawa pulpen, kecuali emang urang ngaji kan aya kabeh dua di dieu mah, aya ngaji denge ya, aya ngaji nulis. Tapi lamun keur santri wajib al ilmu qayyidun wal kitabat, al ilmu sayyidun wal kitabatu qayyid. Al ilmu sayyid, ilmu itu bagaikan hayawan buruan. Ya, hayawan buruan teh manuk, naon deui? Uncal baheula mah. Atau lamun tukang mancing mah, lauk. Nah, lamun urang arek neangan lauk, maka kudu mawa alat, yaitu pancing jeung tali. Wal kitabatu qayyid, tulisan adalah talina. Jadi al ilmu sayyidun wal kitabatu qayyid. Ilmu itu bagaikan hayawan buruan dan tulisan itu adalah talinya. Lamun urang meunang lauk ieu, berarti ditalian gitu ieu. Meunang manuk ditalian. Nah, meunang manuk teu ditalian hilap deui. Meunang manuk teu ditalian. Maka oleh karena itu qayyid suyudaka bihablil wasitoh, talian hayawan buruan anjeun dengan tali yang sedang. Ieu mere harti lamun ngabahas ilmu, lamun jero ulah jero teuing, bisi puyeng malah lalieur gitu. Jadi lamun urang nembak ieu meunang manuk cici atau meunang manuk apa teh, qayyid suyudaka bihablil wasitoh, talian manuk ku talian sedang. Ulah syukuran pendek, jangkar di pendek, mulutna di talian, modal manuk moal kadahar gitu ya. Ieu keur santri. Nah, sanggeusna urang meunang hayawan, arek meunang lauk, meunang manuk, sampai ka imah wayahna diolahan, dipasak kakarak ngeunah. Ieu ilmu nu geus meunang dibawa ka imah, dipraktekkeun saeutik-saeutik sekemampu urang. Sekemampu urang. Minimal dina peuting ieu ngahormat omongan ahli sufi wa mualliman dan ngagungkeun ulama. Ayat azim kalam sufiyah halaqanika ghair qailin annahu khata'un. Ulah sok nyalahkeun ahli sufi, ahli sufi. Fa innal munkir alaihim mahrumun min barakatihim. Jalmi anu ingkar kana omongan ahli sufi, nisbatna murid, murid ka mursid, ulah ingkar teu meunang. Lamun murid ka mursid ingkar, maka mahrumun min barakatihim, moal berkah hirupna, moal berkah hirupna. Nu kadua, wa yukhafu alaihi su'ul khatimah, yang dikhawatirkan lamun murid lawan ka guru adalah maut dalam keadaan su'ul khatimah. A'udzubillahi minhu. Nu kadua, wa azim muallimaka, muliakan orang yang mengajar ilmu kepadamu. Muliakeun jalmi anu nu mere ilmu ka anjeun. Wala takun mujadalan lahu, ulah osok ngalawan ka guru, ulah osok ngalawan ka guru, kecuali menyampaikan pandangan, menyampaikan pandangan dengan ceria seperti nu kamari diceritakan pandangan Imam Syafi'i dan Imam Maliki, ya. Imam Hanafi nyantai pandangannya. Apalagi fatasia azon bil ustad, apalagi goreng sangka ka guru, apalagi goreng sangka ka guru. Lah, Da ceuk di dieu ngagungkeun ilmu adalah ngagungkeun orang yang punya ilmu. Wala yanalu al ilma illa bi ta'zimihi. Moal bisa hasil ilmu kecuali ngagungkeun ka ulama. Mantap disimpulin ingat ketika ngaji kieu ya, ngaji taklimul ta'lim. Ngaji taklim akan bahwa nu aya di hadapan urang, guru urang di mana bae adalah guru yang hebat. Sampai saat itu qala ba'duhu ijazalas sabaina yadayil muallim yang bagi an tulahidha annahu majlis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lamun urang di majlis taklim di mana bae urang ngajina, yakinkeun ku urang, tantangkeun bahwa ieu majlis taklim adalah majlis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa dikatakan majlis Rasul? Sebab orang yang menyampaikan ilmu adalah pewaris Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu terkenal al ulama warasatul anbiya. Wasabil yazr wa kana ba'dul mutaqaddimin, bahkan sebagian ulama-ulama mutaqaddimin lamun arek ngaji teh kieu tah. Wa kana ba'dul mutaqaddimin idza dhahaba ila muallimihi tasabbaha bi syai'in. Jadi sebagian ulama-ulama mutaqaddimin lamun arek ngaji teh barang bawa. Aya nu mawa kopi, nu mawa cai, anu mawa macam-macam. Disodakohkeun di tempat pengajian. Seraya anjeunna ngadoa, doana aya tadi jero. Allah.